baheula mah masya Allah masjid eueun nu kieu baheula mah doang bale rombeng masjid tina ruyuk reon paling cang make patromak bener tuh bari panggung hanapna kulah tapi aneh naon malam Jumat haneuteun kudu marhaba kudu berjanji aya speaker baheula ge toa geus gepeng na tangkal nangka setrumna make aki nu dicas teh aki mikna ge lenu kieu baheula mah lain mikna lenu kieu speaker salon nu buleud dibungkus ku kain dibeungkeut ku karet tapi kabaseuh dina kain berbagai macam dejigong tertampung. Kuatan akidah ulah kabawa kusakaba kaba. Jadi tina peringatan teh aya nu diinget sanu diinget-inget teh Kangjeng. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya tambah cinta iman ka Kangjeng. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulyana Kangjeng. Jeung deui tina peringatan teh di samping aya nu diinget-inget tina harti peringatan aya nu diingetan. Beda nu diinget-inget jeung nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halal hadir. Nu diinget-inget na Kangjeng Nabi, nu diingetanana urang. Pertanyaan, naon sababna urang kudu diingetan? Jawabanana sabab urang mah sok tereh keuna ku sifat pohoan. Bener. Makanya urang butuh peringat sabab sok jadi jelema pohoan. Tahun kamari aya muludan di aya. Kiai ngabahas naon? Poho kitu geus tong kebel ngahuleung segala rupa. Makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari pohoan. Nah, lumayan boga dalil goler. Bisa jelema anti muludan nanya di jalan, ka mana Bu ngabring muludan, beuki keneh muludan, beuki naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enek. Maulid Nabi qadi bid'ahkan salah-salahkan. Aya laguna eta aya laguna kunaon si muludan we bid'ah kumaha aing we kitu bener teu ku berharap engkau mengerti di hati kami ada baginda Nabi mantak aing muludan bae naon sababna di hati kami cuma ada baginda Nabi. Sia beuki syukur teu beuki ngajedog. Bener tuh. Urang nu beuki muludan tilok ngahina ka nu teu beuki. Ngan kadang-kadang nu teu beuki sok ngahinaan wae ka urang. Atuh urang ge boga dalil moal cicingeun. Padahal prinsipna kieu bae lah. Silakan Anda senang syukur, enggak senang enggak apa-apa. Silakan beda pendapat, tapi tolong mampu saling menghargai perbedaan. Yang kita kedepankan silaturahminya supaya tetap Islam kuat karena ada silaturahmi. Leres? Iya mana nonte haram, bid'ah, dolalah. Ngaji heula dah. Bener teu? Tuh urang papai ayeuna supaya kuat iman akidah urang. Asep, anu dibid'ahkeun teh naonna atuh peringatan apa perayaanana? Tadi oge dua kalimat berbeda. Disebut perayaan pasti jerona aya peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai peraya. Ai perayaan mah doang kieu ngan jerona aya peringatan. Ai peringatan naon atuh? Aya nu diinget-inget, aya nu dibaca tentang saha Nabi Muhammad. Pedah ieu mah peringatan dibungkus ku peraya. Lamun peringatan wungkul teu make perayaan geus aya atuh eta mah geus aya ti dituna. Nu maca sejarah Nabi geus aya ti dituna. Bahkan hebatna istimewana maulid Nabi, Nabi na can dilahirkeun ka dunya geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad. Ieu hebatna muludan teh. Nabi na can digelarkeun ka dunya tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad SAW. Lamun film mah tanpa di shooting tapi film langsung aya. Pan biasana di shooting heula karak aya filmna. Ieu mah leuwih canggih Rasulullah mah. Can dilahirkeun ka dunia tapi geus loba nu nyaritakeun bakal maulid Nabi Muhammad.
Jadi peringatan muludan mah teu bidah henteu. Geus aya ti dituna, geus loba nu nyaritakeun bakal lahir nabi eta peringatan ngan pedah teu dirayakeun. Bahkan Rasulullah mapan saminggu sakali aya ngariung di majlisna poe Senin. Ai sahabat tuang leueut kawitanana, ai Rasul teu leueut naon-naon teu tuang naon-naon sahabat naros. Gusti, ai Gusti tiap ngariung dinten Senin jeung kami tara leueut tara tuang Gusti saum. Kaulah saum tiap dinten Senin leres naon margina zalikal yaum wulidtu. Sabab poe eta hari kelahiran kaulah. Jadi Rasul mah memperingati kelahiran teh saminggu sakali. Saum sunat dinten Senin. Bahkan Rasul menceritakan tentang kelahirannya di depan para sahabat. Itulah peringatan henteu bid'ah ngan pedah ku Rasul henteu diraya. Teu make tenda, teu make panggung, sound system henteu. Atuh logika sejarah bae. Rasul rek nyewa tenda ka mana harita? Can aya sewaan. Benar? Jadi peringatan nama geus aya ngan mungkin ieu perayaanan. Sabab di zaman Nabi can aya perayaan Maulid make tenda make panggung sound system can pernah aya. Tak urang gali sejarah. Selama hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran doang urang kieu. Wafat Rasul naik khalifah kahiji Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 poe. Selama hidupnya can pernah aya perayaan muludan besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Naik khalifah kedua Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun. Selama hidupnya can pernah aya perayaan muludan besar-besaran make tenda panggung sound system can pernah. Umar bin Khattab kabur wafat dina tahun 27 Hijriah. Tragedi mengenaskan ketika Umar bin Khattab keur salat di Masjid Madinah, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab, dibunuh waktu salat. Wafat Umar bin Khattab, naik khalifah katilu Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun. Wafat dina tahun 35 Hijriah. Selama hidupnya can pernah aya perayaan muludan besar-besaran. Tensi politik memanas, perbedaan merajalela di mana-mana. Akhirnya terjadi tragedi lebih mengenaskan. Pada tahun 35 Hijriah, Utsman bin Affan dibunuh. Sebab terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Saba, membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Bahkan satu riwayat mengatakan Utsman bin Affan dimutilasi. Dipotong kedua kaki, potong kedua tangan, terakhir dipencit. Di mana makomna? Di Baqi. Baqi adalah pemakaman terbesar di Madinah. Ayana posisina di hareupeun Masjid Nabawi belah kenca, belah kiri. Eta aya makom gede. Di makom eta terdiri dari 10.000 makom sahabat Rasul. Bahkan di Baqi termasuk makom istri-istri Rasulullah, termasuk putra-putri Rasulullah, termasuk cucu Rasulullah di Baqi aya. Saha cucu Rasulullah? Sayyidina Hasan dirinya di Baqi. Sahabat Rasul Sayyidina Utsman dirinya, Ibnu Mas'ud dirinya makomna. Putra-putri Rasulullah Siti Zainab dirinya makomna, Ummi Kulsum dirinya, Abdullah dirinya, Sayyid Ibrahim dirinya. Bahkan termasuk Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha makomna di Baqi, termasuk istri Rasulullah yang kedua yaitu Sayyidina Aisyah, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha makomna di Baqi. Upami Siti Khadijah mah di Ma'la Mekah. Di jero Masjid Nabawi sabaraha makomna aya 3, Rasulullah, Abu Bakar Siddiq sareng Umar bin Khattab. Jadi payunan Rasul, pangkeureun Rasulullah diburi Rasul Abu Bakar Siddiq, burian Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab. Kan eta teh aya jelang selang satempat sajalmieun diburian Rasul memeh ka Abu Bakar Siddiq. Cenah dulu sejarahna ak dipake makom Sayyidatuna Aisyah ngan teu aya izin teu meunang di masjid. Ternyata aya hikmah rahasia. Naon rahasiana? Sehoreng eta tempat anu kosong dipangkeureun diburian Rasulullah memeh Abu Bakar Siddiq itu adalah untuk makomnya Nabiullah Isa alaihi salam.
tangke Nabi Isa makomna didinya diburian Rasulullah. Ya Allah, ningalikeun keagungan kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad nu can ziarah ka dari itu sing bisa ziarah ka Nabi. Amin. Sing aya nasibna eta nu mahal mah nasibna. Ulah nyebutkeun lah aing mah teu boga duit, maaf, nu garableg duit lunas ongkosna itu init mah geuning teu init. Bener teu? Berarti can aya nasib, tapi teu saeutik loba jelema teu boga duit geus datang nasib nanti Allah ujug-ujug anu ngaberangkatkeun anu ngongkosan tuh nasib mah mahal. Mantak memeh daftar ka travel ka KBIH, daftar ka bank, heulakeun daftar ka Allah nu boga Mekah Madinah na teh Allah. Iraha daftarna tiap beres salat angkatkeun leungeun ai bener mah hirup butuh ku Allah. Ai urang mah ditanya hirup butuh teu ku Allah butuh ai barang penta tilok. Boro-boro menta sorangan dipamentakeun ku imam beres salat maghrib meuni susah nyiaran peserta amin. Kadang-kadang imam karak assalamualaikum kakatuhu pandiburi belah kenca makmum geus leungit dileg-leg juri. Imam assalamualaikum ka kenca nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut ningali ka buri tinggal tiluan. Kokol bedug pasaran eta. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Butuh teu ku Allah. Lamun bener butuh barang penta sing rajin. Naon sababna? Allah teu bosen dipenta. Allah resep dipenta ku urang. Nganu tibalik teh urang nu sok bosen menta. Tiap kiai didatangan dipenta amalan dibarat sama tilok. Wiridan sing narumpuk dina tas. Sing galoler eta amalan. Nu nyelapna dompet aya eta wiridna dompet nyelap. Geus 5 tahun tilok dibuka-buka. Menang menta ti kiai eta. Dibaca tilok beksakalina butuh dibuka hurufna leungit dan nilep wae salah maca kuduna marojak tanah marojok calana cek malaikat calana sia rojok. Butuh teu ku Allah sing rajin menta ka Gusti maka anu muludan dina peuting sing narasi bisa ziarah ka Rasulullah, bisa merasakan nikmatnya baca salawat di depan makam Rasulullah, bisa merasakan nikmatnya sujud di depan Ka'bah Baitullah. Amin. Allah nu boga Mekah Madinah. Sing narasib gampang rezekina. Amin ya Allah ya Rabbal. Wafat Utsman bin Affan, naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. 5 tahun jadi khalifah selama hidupnya can pernah aya perayaan muludan. Kaburu wafat Ali bin Abi Thalib sabab dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan putrana jadi khalifah ngan ukur 1 tahun jadi khalifah. Wafat Sayyidina Hasan diracun ku lawan-lawan politikna. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Allah mayarham Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran. Iraha mulai aya muludan kidoang kieu dirayakeun. Sabada perang salib kahiji tahun 488 Hijriah. Naon asep perang salib teh? Tentara Inggris dararatang ka Palestina ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantaian ngabunuhan umat Islam. Cirina tentara Inggris mararake kongkorong salib. Nah tentara Inggris make ka Palestina ngarebut Baitul Muqaddas sabab keluar fatwa ti petinggi Katolik dunia bernama Paus Urbanus II. Paus Urbanus II ngaluarkeun fatwa sing saha orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina maka jaminanana masuk sorga. Ngabring kabeh tentara Inggris datang ke Palestina ngebantaian umat Islam ngarebut Baitul Muqaddas. Disebut perang salib kahiji. Islam eleh. Catatan sejarah 70.000 umat Islam nu dibantai di Baitul Muqaddas. Nah Inggris mengakui, Nasrani mengakui Baitul Muqaddas sebagai tanah suci Nasrani. Sabab cek orang Nasrani Baitul Muqaddas Yerusalem Palestina adalah tanah suci Nasrani. Sebab Yesus lahir di kota kecil yaitu di Baitul Lahmi Yerusalem Bethlehem. Yahudi ngaku
Baitul Muqaddas Palestina adalah tanah suci Yahudi. Sabab baheula Moses, mana nyebutnya Moses, urang mah umat Islam Musa alaihi salam. Ketika Moses diudang Fir'aun nyalamatkan diri eta Nabi Musa ka hiji kota leutik ngaranna Yerusalem Palestina, makana Yerusalem adalah tanah suci Yahudi. Cek Yahudi, Islam teu eleh. Cek Islam, Palestina, Baitul Muqaddas, Yerusalem adalah tanah suci umat Islam. Sebab Baitul Muqaddas adalah tanah suci ketiga umat Islam setelah Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, Baitul Muqaddas Palestina. Sebab Baitul Muqaddas pernah dijadikan kiblat salat. Pan saacan Rasulullah ngiblat ka Ka'bah, ka Baitul Muqaddas heula. Sehingga turun perintah ti Allah, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Keur salat lohor Rasulullah di Madinah, lamun kiblat Ka'bah di dia ka mana urang salat, ke belah mana? Ke belah ditu. Nah Rasul ka Baitul Muqaddas lah memeh aya perintah ka Baitullah. Jadi padu ngadu arah. Serokat ka hiji lohor ka Baitul Muqaddas, serokat kadua Baitul Muqaddas. Pas naik rokat katilu Jibril datang. Miwarang Rasulullah robah ngadep salat anjeun ka Baitullah Makkah Al-Mukarramah, maka 180 derajat Rasulullah ngabalikeun badana ka Baitullah. Makana diabadikeun aya di Madinah aya na masjidna. Tilas salat Rasulullah dua kiblat disebut Masjid Kiblatain, masjid dua kiblat. Sing bisa kadar itu urang dia. Amin. Hayang kadar itu hayang. Geus daftarna rek sanu mawa. Pantes ya maka tinggalin baik. Oh daftaranana niat ke tanah suci, nepi ke tanah abang. Balanja siapa nambahan baik. Nabung jang hajian jang umrohan tilok. Rukun Islam nu kalimat naik haji, lain nambahan beli sawah. Atuh lo baca lemah tengah lalar teh kitu. Mobil geus hiji nambahan hiji deh jadi dua, ari ka Mekah encan keneh bae. Rukun Islam dirobah ku sia. Rukun Islam nu kalima nambahan meuli Avanza goblok. Aya nu kitu. Syamitna. Sing narasimnya, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun Islam lemah. Baitul Muqaddas dikuasai ku Nasrani Inggris. Anu salamat umat Islam kalalabur ngungsi. Anu ka Yaman, anu ka Persia, Iran, anu ka Mesir, anu ka Irak, kalalabur nyalamatkeun diri, bahkan anu ka Damsyik. Baheula Damsyik disebutna ayeuna Syria. Lemah Islam daya kebangkitan. Baitul Muqaddas dikuasai ku Inggris. Ningali Islam lemah, muncullah ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, lahirna di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Eta ulama ngaranna Al Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhum. Imam Sirri punya pikiran brilian. Cik Imam Sirri eueuh carana jangga bangkitkeun Islam supaya daek ngarebut dari Baitul Muqaddas, eueuh carana kudu dibacakeun sejarah perjuangan Nabi. Cik Imam Sirri kudu muludan ieu mah. Boga ide eta Imam Sirri. Ngan Imam Sirri bingung lamun ribuan Islam datang nyuguhanana ti mana. Mulai Imam Sirri mikirkeun biaya. Sabab berita susah nyiaran biaya. Da biayana can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina geus ka mana bae mengkolna mah dah. Tapi bingung Imam Sirri jak nyuguhanna ti mana ye biayana duitna. Ingat Imam Sirri lamun kula datang silaturahmi ka raja di Irbil kira-kira nakabuka moal lah hatena nya. Sabab aya raja beungar, eta raja beungar ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Maka datanglah Imam Sirri silaturahmi, cek eta raja aya naon Syekh, kula boga ide naon, hayang bangkit Islam yo supaya bisa ngarebut di Baitul Muqaddas di Palestina.
carana kumaha urang ondang umat Islam kumpulkeun bae di halaman istana saking luasna ribuan ge katampung urang bacakeun sejarah kelahiran Nabi kehidupan Nabi pikeun ngabakar semangat jihad umat Islam cek eta raja cocok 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 cek Imam Siri cocok sih cocok iya nanti mana jang naon eta atuh nu datang kirang bara dibere dahar cai-cai we mah kudu kue itu ieu cek eta raja kecil kaula nu nguruskeun eta ondang kabeh Islam ribuan Islam datang sekali ya eta raja muludan digebiarkeun di Irbil eta raja teu tanggung mencit ontana 500 unta 5.000 kambing teu tanggung batu raja bae muludan dong kitu urang muludan boro-boro nyumbang ontak-ontak lagi eueuh boga kotok hiji digebahkeun sun kapanggih ke panitia da panitia na careuh meureunna kadang-kadang karak neuleuh panitia ti kajauhan mau proposal geus ditahanakna nutupkeun panto tutupkeun panto nitah ka anakna aya naon sih mak ulah lu batatanya sia itu panitia muludan cicing dia diharap lamun nanyakeun mak bejakeun keur kacikande terus ngabohong geus pelit eta budakna jadi satpam hareupeun ieu mah panitia datang si Nardi nu datang eta Assalamualaikum ceng maya ya budak leutik jujur teu bisa bohong budakna ngagoak cek emak oge kacikande panitia reuwas cek emak kacing kandena ka mana ceng eta budak kajawab ke urang tanyakeun heula ka emak mana nyamun itu jadi da anakna ngagero di luar maci kandena di mana atuh indungna teu jadi rek nyumput da kanyahoan manten budakna jujur kaluar eta indungna cek panitia bu arek nyumbang syukur teu nyumbang teu nanaon teu kudu ngabohong bu arek nyumbang daripada aing dicap di cirian pajarkeun aing anti muludan geus tulis tah nyumbang aing muludan umumkeun jumaah 5.000 astagfirullah goblok 5.000 yang diumumkeun jumaah yang dicekek logor itu aduh siga tuh nyumbang tuh nanaon da panitia mah asal hade kubasa goreng kubasa gitu aja jadi jelema mah bener teh mah panitia keur teu nyekel duit salaki kula can balik digawe hayang mah hayang nyumbang sedekah maulid ngan kula keur teu nyekel duit engke geus aya rezekina dianterkeun bae ku kula ka panitia ai kopi-kopi bae mah aya ngaropi heula bae nya pan ngeunah ka panitia nikmat da hirup mah saling membutuhkan urang teh jujur bener teh bahkan memeh jeung nu jauh teh pan kudu jeung nu deukeut heula akur teh da pangabutuh mah ngadadak lain minta tulung ka nu jauh ka nu deukeut leres teh sok jadikeun prinsip na muludanna hasilna naon jang urang dieu udang orang Cilandak masjid dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun hirup kitu dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing mending loba dulur daripada loba mus bemeh jeung nu jauh jeung nu deukeut heul ngeunah bener teu nah beres muludan gebiar Islam di Irak bangkit ternyata nyebar pabeja-beja sampailah ke Damsyik maka di Damsyik Syria pun ingin membangkitkan umat Islam dengan cara membacakan maulid Nabi Muhammad sapanitiana hiji panglima perang termasuk ulama besar panitiana di Damsyik di Syria adalah Syekh Nuruddin Zanki bangkit di Syria nyambung ke Mesir genyian muludan bahkan tetanggung di Mesir 7 peting muludanana dengan cara apa? Dengan cara membacakan maulid membacakan burdah membacakan sholawat Nabi Muhammad menampilkan ulama-ulama ahli burdah, ulama-ulama ahli sejarah, ulama-ulama ahli syair, ahli sholawat tampil yang mampu membakar semangat umat Islam di Mesir
dan muncullah salah satu nama terkenal sampai karangan kitabnya sampai ke Indonesia. Siapa yang mampu membangkitkan dengan burdahnya? Yaitu Syekh Ja'far Al-Barjanji. Aya ka urang Barjanji na? Aya. Syekh Ja'far mampu ngabakar semangat umat Islam ku maca Barjanji, maca burdah. Baheula mah Masya Allah masjid eueun nu kieu, baheula mah doang bale rombeng masjid tina ruyuk reon paling cang make patromak, bener tuh, bari panggung hanapna kulah. Tapi aneh naon, malam Jumat haneuteun kudu marhaba kudu barjanji. Aya speaker baheula ge toa geus gepeng na tangkal nangka. Setrumna make aki nu dicas teh aki. Mikna ge lenu kieu baheula mah lain. Mikna lenu kieu speaker salon nu buleud dibungkus ku kain, dibeungkeut ku karet. Tapi kabaseuh dina kain berbagai macam dejigong tertampung. Tapi malam Jumaah haneuteun musala reot ge kadenge ngelak etat sompok toa hafidal ilau karamatan li Muhammadin aba. Elehkeun bapak-bapak Bu. Tarokus sifang hafalam yusibahum min adami wa ila saratun saranurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah. Sallu alaih ngojodong. Bener tebekieun urang dia. Lain NU lain buaya. Mun NU pasti sallu alaih. Saratun saradurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah. Bu semangat atuh kirang baras sateng aku cinta ka Nabi mere ontak mah cerak Abi Said atuh sholawat ngajawab ai cinta ka Nabi sallu alaih. Itu bisa ngaromong guys ya. Sallu alaih. Tadi semangat Bu semangat kula di luhur semangat piraku ibu dihandap henteu semangat atuh moal jadi. Nu jadi teh luhur semangat handap naon cak kemana we mikirna teh ngaji maksudna ngaji. Saratun saradurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah wa badra badruhu fi jabidi jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah. Addirillahumma qabarahul karim bi'arfin syadid min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Baheula malam Jumaah musala reot ge haneuteun kudu asyraqal dar mahalul qiyam kadenge bari toa sompok leutik oge. Ya Nabi salam alaika baheula. Nama masjid pagede-gede pamewah-mewah nyeun masjid ratusan juta miliaran malam Jumaah susah nyiaran peserta asrokol. Bener tuh tiluan aki-aki geus bongkok trio kuek-kuek. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika eta we CS nama diburi buatuk bae bikin vokal nama.
Bala musalla reo dipake marhaba asrokol kadenge gigiran musalla imah-imah tatangga tina bilik tina ruyuk doang bale rombeng sederhana tapi malam Jumaah nu kadenge suara ibadah ti magrib nepi ka isya lamun ngaliwatan teh malam Jumaah baheula maka imah tatangga imah belah ditu kadenge Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim imah belah ditu tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imam belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah imam belah ditu Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad kamilah dibaca ayeuna imah pagedong-gedong pamewah-mewah pacang-cang malam Jumaah ti maghrib nepi ka isya bahkan nepi ka peuting geus teu kadenge sora yasin acan nu kadenge na sora jurig bae nama bener imah belah itu ti maghrib nepi ka isu blang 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 blak tung ting tung tung Karawang tatangga aing imah belah ditu malam Jumaah RCTI cing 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 atung cing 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 sampai aing latihan eta imah belah ditu ti maghrib malam Jumaah nepi ka isuk eta 2 poe yang latihan ajur guys malaikat rahmat kalalabur di imah geus eueuh di keberkahan nu aya jurig bae tak tengah peuting sa imah-imah karo surupan kabeh